Ya ayyuhar rahimakumullah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Hakim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itstu liutamima makarimal akhlak amma ba'du. Para hadirin anu kusim kuring dihormat, dulur-dulur segama anu dimuliakeun ku Allah. Nganggo basa Sunda we nya, Pak. Puja sareng puji urang-urangkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu kalawan rahmat sareng karuniana. Alhamdulillah sim kuring tiasa patepung laung sareng masyarakat sasana. Tah desa eta tah. Shalawat miwah salam mugi didugikeun ka jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos tong ngobrol deui ganeng. Ieu culang cileuk teh rada bingung. Kakarak saumur aing ceramah sisi balong. Para hadirin, sate acan simkuring cumarita peryogi dijelaskan heula itu nupali ditu katingalin teu Pak, mun teu katingali simkuring bade diuk katingal ayeuna. Luh kumaha atuh da euy bebas tah geus kieu we lah ngara itu katingal. Duh aing euy. Para hadirin, sate acan simkuring cumarita peryogi dijelaskan heula yen simkuring mah Kang Ibing lain kiai sanes ulama lain ajengan sanes ustad. Anu hadir di dieu ge pada terang teu kurang teu leuwih Kang Ibing mah ngan saukur bodor pelawak seniman artis bintang film. Heukeun bae da nya atuh. Ayeuna sok terjun kana bidang dakwah, kada bisi aya nu nyangka meureun we sok dakwah da baheulana masantren. Masyaallah, salah tah. Tim kuring mah teu kungsi masantren. Boro-boro tahun-tahun, bulan-bulan, minggu-minggu, wallahi teu sapoe-poe acan. Jadi ulah kaget lamun engke eusi ceramahna pasti bakal loba salahna. Tah lamun loba salahna tong dicararekan. Anu salah lain Kang Ibing, kajen kumaha ge nu salah mah jelas anu manggil. Nya anu manggil geus nyaho bodor der titah ceramah agama. Lamun ditanyakeun naha atuh make daek, apan dibayar? Tah. Tapi sok sanajan bari heureuy sim kuring ka dieu boga harepan utamana keur adi-adi para pemuda urang dieu. Harepana mah teu pira, sugan we bari lalajo, bari ngadengekeun, bari seuri, sugan sing timbul kretek dina hate anu kieu yeuh. Eta si Ibing bodor daekeun jeung bisaeun dakwah, piraku aing teu bisa jeung teu kabita. Tah. Saha nu nyaho engke mubalig besar siga Aagim, siga Kiai Haji Jainuddin MJ, insyaallah lahir ti bobos. Teu cukup ku amin da kudu diajar. Masing amin-aminan ge ai marabok mah moal jadi sia ngabejaan we. Tah ieu keprok berarti sok aya nu mabok ieu. Tuh. Ieu keur adi-adi budak ngora Kang Ibing menganyurkan lain pupujieun nya sok dialajar agama mah keur ngora. Da ayeuna mah ustad seueur, kiai seueur, pasantren aya, bapak ulama seueur sok dialajar. Lainna naon bisi kaduhung. Tak arasana mah ku Kang Ibing yeuh. Dalam mencacakan simkuring baheula masantren ayeuna geus jadi kiai meureun. Ayeuna mah hayang diajar agama teh geus teu kaburu. Pabaliut waktuna jeung neangan beas.
Metak sok dialajar agama sing jero. Tapi ulah poho dialajar ilmu pengetahuan daya terjaman kemajuan bisi tinggalin. Sok dialajar politik, sosial, ekonomi, teknik. Diajar tapi agama. Sok dialajar bahasa Arab, daya tete bahasa Al-Quran. Tapi ulah poho dialajar bahasa Inggris, Prancis, Jerman, Jepang. Daya tete zaman kemajuan bisi tinggalin. Ya Kang Ibing modaik cuma ritak ya lantaran kungsi ngalaman hiji kejadian anu moal poho seumur umur tah. Saya ingat hiji mangsa si Ibing dipenta ceramah ngadadak di Australia pak. Dihareupeun mahasiswa University of New South Wales Sydney. Anu hadirna bangsa profesor doktor jeung mahasiswa salianti anu muslim teh anu non muslim nage loba. Cing rekumaha si Ibing bisa ceramah di Australia lamun tebelul bahasa Inggris. Sebab dibere ceramah ku bahasa Sunda sarua jeung hayam nyarita hareupeun soang masing-masing. Tah ieu aya nu moal poho saumur ieu. Kulantaran harita ceramahna ngadadak asa teu pira jeung singket ukur ngabahas teh Al-Fatihah eta ge teu tamat. Tapi aya hiji kajadian teu moal poho. Saya ingat nerangkeun Al-Fatihah make bahasa Inggris. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah the compassionate the merciful. Alhamdulillahirabbil alamin. Pray belong to Allah the Lord of the creation. Ar-Rahmanirrahim the compassionate the merciful. Malik yaumiddin the king of judgment day. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we worship and to you alone we pray for help. Ihdina siratal mustaqim, please guide us to the straight path. Karek ge sametinya aya profesor bule ceuri. Lamun cek bahasa Inggris nama leweh. Teu naon atuh di pabaliut di. Barang geus beres eta si profesor bule nyampeurkeun ka Simkuring, Pak. Nanyakeun lamun dina basa Sunda mah pertanyaanna kira-kira kieu. Lur, naon dibaca ku anjeun tadi? Cek Simkuring Al-Fatihah, ari kitu kunaon? Endah pisan. Saya mah yakin eta lain meunang jelema. Dijawab ku Kang Ibing, memang lain meunang jelema eta mah kalamullah, firman Allah, umul kitab. Panjang pertanyaan eta profesor tungtunangan hiji pertanyaan akhirna mah. Cing dulur bejaan kumaha carana lamun Simkuring hayang asup Islam. Allahu Akbar. Profesor Australia asup Islamna lain kiai kubodor pa. Matak dialajar. Tuh. Ye. Kada imah kang budak ngora heula pa. Diajar ilmu pengetahuan teh lain ngajauhan kana agama tapi leuwih yakin. Si Ibing mah yakin kana Islam lain cek ajengan, lain cek kiai lain ah. Meunang neangan sorangan we, Pak. Saya mah yakin, saya yakin yakinnya. Contoh teu kudu jauh ieu. Mun teu lepat surat Yunus ayat 20 ka 30 tareangan we. Mun teu salah mah kieu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Wa ma yukhrijul hayya minal mayiti. Allah ngaluarkeun anu hirup tinu paeh. Wa yukhrijul mayita minal hayyi, ngaluarkeun anu paeh tinu hirup. Ngaluarkeun hirup tinu paeh, anu paeh tinu hirup. Ditanyakeun ku Kang Ibing ka Bapa Ajengan, ka Bapa Kiai, ceuk Bapa Kiai, engke jaga di akhirat. Di mana geus kiamat anu maraot teh dihudang-hudangkeun deui tu geuning jelas anu hirup dikaluarkeun tinu paeh ceuk ajengan. Tapi si Ibing lain hiji mangsa di leuweung Pak keur ulin ka leuweung ningali aya tangkal kai anu geus runtuh geus paeh geus koropok Pak geus paeh we. Tina tangkal kai anu koropok eta kalaluar suung anu hirup. Allahu Akbar anu hirup kaluar tinu pae. Bener pisan Bapak. Cing sok rumana aya ajengan tolak. Ieu bener. Keun anu pae kaluar tinu hirup. Bapak, Ibu uninga tangkal karet Bu. Apa tangkal karet teh hirup? Leres.
Ari geutah nama barang pae, eta geutah karet ka luar tina takal karet. Allahu Akbar anu pae ka luar tina hirup. Bener pisan. Ceuk si Ibing bodo si anu teu asup Islam. Sok wani saya mah tanggung jawab bodo nu teu asup Islam sia. Islam sakitu benerna. Kang Ibing mah ditodong ku pesto moal pindah, Pak. Agama moal, yakin inna dina indallahi Islam. Tuh. Tah keur adi ari barudak ora sok dia lajar, diajar. Ulah mamabokan lah. Bisi mah bisi nyinggung-nyinggung seutik, bisi aya nu sok marabok di nu sok selebor. Kang Ibing mah beda jeung bapak kiai jeung bapak polisi beda. Ari bapak polisi mah anak muda jangan mabok itu melanggar hukum. Heuh geus nyaho. Jawa teu bapak kiai, barudak ngorak ulah sok mabok eta teh haram sumuhun terang. Lain kitu atuh ka budak ngora mah yeuh bisi rek mabok mah turut ajengan koboy. Budak ngora arek mabok heeh jung tah kudu kitu eta ajengan ngaranna. Mus Ibing wanian ah kajeun tanggung jawab bisi rek selebor rek mabok heeh jung Cibing tanggung jawab asal syaratna hiji tong kapanggih ku jelema ngan sakitu. Matak lamun rek mabok neangan imah kosong kunci sorangan ceuk si Ibing meunang mabok tong kapanggih ku jelema oh jelema eueuh nginum we awas tong kapanggih ku jelema nginum memeh nginum tanya heula aing jelema lain jelema kapanggih keneh entong sia ngabejaan we kecuali lamun kieu asup ka imah kosong kunci ceuk si Ibing meunang mabok meunang eueuh jelema eueuh nginum memeh nginum tanya heula aing jelema lain aing mah monyet teu sok atuh geura ngarinum monyet mangga arareueut monyet anu ulah sok teh jelema. Ye, lamun hayang mabok entong meuli PBK ganja minuman keras entong kasep lebar duit hayang-hayang teuing mabok mangke bubaran tina pangajian ieu praktekeun tah bisi hayang mabok hakan teh kotok teu kudu loba teuing setengah ember ge insyaallah mabok jaba ku polisi ge moal dina naon mun ngagoler ditanya kunaon yeuh darti kotok pak geus paling ge polisi seuri da moal dibui. Teu acan mabok keneh ku tai kotok cobian nganggo tai ucing sakaleng mah paros rada haseup sakeudeuk. Nah sia teh tuh yeuh buat ade-ade anak muda naon poho deui kela teu bingung aing mah ieu bingung kakara dibobos yeuh aya tangkal di bajuan bener di dia mah taat pisan kana peraturan kakara keuneuleu aing mah tangkal di bajuan pika dibakutet nah ada teu di bajuan ge moal protes teu harti urang dieu mah duh lamun kacipta beungharna mun kudu ngabajuan kebon tah itu poho deui jadi nguruskeun tangkal atuh. Ayeuna urang ngumpul di dieu ngariung teh di neraraga tasakur bin nikmah nikahna Neng Lilis Sulistianawati sareng Cep Muhammad Latif Somantri. Yeuh urang daroakeun ku sadayana mudah-mudahan Neng Lilis sareng Cep Latif rumah tanggana sing runtut raut nyebu sing lambat lambut terang ibu lambat lambut ih lambat lambut teh ari lambut teh lemesna tina beuteung urang Sunda baheula mah lamun nyeri beuteung teh teu raraos lambut ari lambat hartina lila jadi lambat lambut teh sing lila di luhur beuteung akeun bae kumaha kuring nah tah keur Lilis Neng Lilis sareng Cep Latif yeuh didoakeunnya Lilis jeung Latif pamajikan jeung salaki dina rumah tangga mah kudu jiga leuweung jeung maung. Lilis pamajikan dina rumah tangga mah kudu jadi leuweung, Latif salaki caroge kudu jadi maung. Jadi maung kumaha? Lain hartina Latif kudu gagauran unggal peuting lain. Ieu naon ni pabaliut wae euy teh? Lieur aing mah. Yeuh ari maung teh raja hutan satogalak nu paling dipikasieun eueun nu teu sieuneun ku maung
Tapi sakitu raja hutan, sakitu galakna maung, lamun mangih bahaya, moal kamana lumpat nanu aman, pasti kaleuweung. Tak kudu kitu. Sabalikna leuweung, moal wanieun aya nu ngadeukeutan. Komo lamun ngasupan, lamun nyahweun di jerona aya maungan. Tah. Ulah nepikeun ka maung eueuh. Dahareun datang aing mah. Sok mangga baikeun heula abi taratiasa nyarita lamun ceramah pabaliut jeung dahareun. Tuh kitu dina rumah tangga mah kade nya mata Kang Ibu moal aya nu wanieun asup ka leuweung lamun nyahun di jerona aya maungan. Tah kulantaran kitu ayeuna Kang Ibing pangheulana arek mekelan keur Neng Lilis panganten istri. Tos tegang ribut. Neng Lilis sebagai istri didoakeun ku Kang Ibing mudah-mudahan Lilis sing jadi awewe. Nya ke heula tong kasiri dengekeun heula atuh. Sing jadi awewe nu kumaha didoakeun ku Kang Ibing Lilis sing jadi awewe nu hade anu geulis. Geulis ceuk saha? Geulis mah kudu ceuk ajaran Islam, ulah geulis ceuk jelema. Da geulis ceuk jelema mah teu sarua. Geulis ceuk urang bobos cantang tu geulis ceuk urang India. Geulis ceuk urang India boa teuing goreng ceuk urang Amerika. Geulis ceuk urang Amerika boa teuing ceuk urang Jepang mah goreng patut teu sarua. Kang Ibing kungsi ningali dina hiji majalah potret ratu kecantikan negro. Tanya leung seurikeun berarti ngahina sia ka urang negro. Matak disebut ratu kecantikan ge cenah di negro mah panggeulisna loba pemuda negro nu kaedanan. Tapi barang ningali potretna Masya Allah si Ibing mah dibere ge embung lantaran naon geulisna ceuk negro. Ari nu hade mah nu geulis mah kudu ceuk ajaran Islam. Awewe nu kumaha nu geulis ceuk ajaran Islam nu hade awas yeuh Neng Lilis gampang tapi hese. Khairun nisa'i man tasruka ija absurta wa tuti'uka ija amarta wa tahfadz ghaibataka fi nafsiha wa malik. Ngan sakitu awewe nu geulis nu hade mah pikaresepeun lamun ditempo, taat lamun diparentah ku salaki jeung bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki komo lamun keur eueuh di imah. Ngan sakitu sok esok emang emangnya emang saya pun lah sok sok saya pun lah sok tenang lah lamun ditempo tayu matak Neng Neng Lilis ibu ece wa ari awe muslimah mah kudu ngagelis lain ulah lamun aya ajeng anu nyebatkeun tong ngagelis salah kudu ngagelis ngarah resepeun anu nempo saha anu nempona salaki ari ayeuna mah teu dititah ge awewe teh geus ngagelis pipi didempul halis dimehongan beuweut bibir dibereuman ngarah resepeun anu nempo saha batur. Matak awewe ayeuna mah kakarak dangdan lamun rek lalajo layar tancap, rek kaonangan, arek ulin ka kota ngageulis, arah resepeun nempo saha batur. Tapi di imah hareupeun salaki dangdanan, masyaallah. Isuk-isuk buuk ditalian keneh ku kabel. Kutang geus lada. Dah diri ka itu ka dieu. Wah, rek kumaha salaki resepeun, neuleuna geus hayang motret ku mariem. Yeuh, Bu, Pak. Apan ye Lilis pangih jeung Latif, ibu papenak jeung bapa, Akang pangih jeung Ece. Modalna mah ukur hiji, cinta. Henteu cinta mah hese. Bedog wae bedog moal asup kana sarangka, lamun sarangkana ka ditu ka dieu wae teu daek cicing. Cinta, ari cinta teh garis besarna dibagi dua. Hiji mawadah, dua rohmah, keun sakinah mah paneuri.
ari mawadah lahiriah, bapak ningali ibu, ibu ningali bapak, ningali lahiriah nahula, bapak ge ningali ibu, aduh resep ningali bibirna, resep ningali buukna, resep ningali kulitna. Ibu ge kitu ka bapak, aduh resep ningali jangkungna, resep ningali kumisna, resep ningali dompetna, mawadah lahiriah. Udah kajian kasep ge dompetan mah keunaan haon. Mawadah lahiriah, tapi nu ngaranna lahiriah bisa robah. Kunaon robahna? Ku umur, ku moneter bisa robah. Buuk nu tadina gomplok, beki kolot, beki curiwis. Lila-lila turun ul jiga anak manuk. Kulit nu tadina kenceng beki kolot ting rariut. Lila-lila jiga dorok-dorok atah kacaian. Tadi mana mawadah geus robah ulah kaget lalaki mah sok pindah nempo mawadah sejen. Lain cek si Ibing sok apa aya diisaratkeun dina ajaran agama. Juyina linnasi hubus syahawati minan nisa'i. Dijadikeun lalaki mah cinta jeung syahwat ka awewe. Tuh ibu ceuk. Matak lamun salaki lamun caroge ngareret ningali nu geulis entong ngamek. Malah ibu teh kudu syukur. Alhamdulillah nuhun Gusti, geuning salaki abdi teh normal keneh. Ye, tibatan ke salaki hayo we ngareretan mebi Kang panreuwas. Menang ningali nu geulis menang, eta mati Allah, anu kadua katilu tong diturut eta ti setan. Lalaki sakali we ningali nu geulis mah, aduh geulis euy, Allahu Akbar, geus menang. Tanu kadua anu teu menang mah, di mana imahna nyata eta anu bahaya mah. Di mana mawadah geus robah supaya salaki henteu pindah geuwat gantian ku rohmah ku kanyaah. Lamun geus katalian ku kanyaah catet moal aya lalaki nu nyeleweng ti pamajikanana moal lah. Lain ceuk batur tah si Ibing. Kang Ibing mah jiga Korea kieu ge bintang film, Pak. Lamun keur syuting film ibu eta nu ngaranna awewe, masyaallah. Ti mimiti anu meujeuhna cetrokeun nepi ka meujeuhna talapungeun aya. Loba anu bogohan ka si Ibing, loba. Si Ibingna komo jujur we lah. Tapi di dinya aya rohmah ti pamajikan anu nalian. Ah, sia bogoh ka aing pedah we aing keur boga duit. Aing teu boga duit mah can tangtu sia daekeun. Airas teh ingat ka pamajikan teu boga duit ge manganyukeun rokok ka warung balik deui ka imah. Ah sia bogoh ka aing aing keur sehat. Aing teu sehat mah gering mah cantang tudaek ngurus. Pamajikan mah asup angin ge mangrokeun balik deui ka imah. Salah sahiji ciri lamun lalaki geus katalian ku rohmah di mana-mana lalaki mah sieuneun ku pamajikanana. Sok tanyakeun. Kajeun kumis gede galengan hui lah sieun ku pamajikan mah. Lain sieun dicabok, lain sieun ditampiling, Bu. Sieun leungiteun kanya ah. Kang Ibing mah dimusuhan paribasana ku koboy 1000 wani keneh. Dimusuhan ku inung budak hiji di imah teu tenang hirup sok rasakeun, Pak. Lalajo televisi celengeu teu ditanya. Dahar sorangan teu dibaturan. Coba kan untung we imahna leutik. Jadi mun musuh teh papanggih deui tereh wawu. Mun gede mah riweuh. Matak turutan tah Latif, Lilis, rumah tangga mah jiga Kang Ibing 35 tahun rumah tangga jeung pamajikan, alhamdulillah sare ge patongong-tongong. Kang Ibing nongongan lalangit, pamajikan nongongan dipan. Dah geus budak motong seuri moal kapikir sia. Tah patongong-tongong apan urang teh. Tuh kekara kapikir eh heueuh nya cenah. Tuh menyenangkan bila dipandang. Tah kemudian anu kadua awewe anu hade mah taat lamun diparentah ku salaki asal parentahna tidak melanggar ajaran agama Islam. Ari melanggar ajaran agama mah ulah. Neng, neng geus jadi pamajikan Akang, Akang rek pindah agama, wayahna we neng kudu milu entong. Inna dina indallahi Islam, sanyana agama nu paling dipirido sisi Allah adalah Islam. Kang Ibing mah nyebut kieu teh lain naon, enak loba jurig nyiliwuri. Diolok ku Supermi pindah. Dibibita ku pagawean pindah. Montong Islam yang paling benar. Mun aya nu ngajak-ajak teu balik kitu teh bejakeun ka kiai ka si Ibing urang pek-prek tuman. Ye, Pak, taat lamun diparentah. Biasana kade ieu Neng Lilis, Cep Latif,
ari aww anyar panganten mah taat wae kasalaki da anyar panganten. Cinggelis pengenakeun sepatu aa deureug-deureug bari ogoan. Ting sayang ambilin rokok durug-durug bari nyampeurkeun da anyar keneh. Engke anak geus genep mimiti siaman tangung. Cing mah eta kadekeun rokok teh, na teu kadeleh kokod keuriweuh tuh nyebutna ge kokod. Ih, cokot teh ku sorang. Ye, aye keur anyar panganten mah komo keur bobogohan malah loba nipu. Rek awelek lalaki sok keur bobogohan mah sabeca jeung kabogoh, hayang hitut gede empet-empet ditahan daerah. Engke mah anak geus genep dihajakeun. Tah sia ubar nyeri huntu kitu. Tah keun ka mana we ceramah malah. Taat tamu di parentah. Nu katilu awewe nu hade mah bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki. Komo lamun keur eueuh di imah. Sabab ngaran salaki sok kababawa ku pamajikan. Ayeuna yeuh Lilis nikah jeung Latif, entong kaget lamun disebutna Ibu Latif. Latif bageur, Lilis cerewet, kabawa eta Latif. Cerewet pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif? Nyaho, Ibu Latif. Latif bageur, Lilis pedit, anggrek kabawa. Muni pedit pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif tuh. Latif mah insyaallah moal mamawa ka Lilis. Sugan ceuk batur teh meni galak bapa eta tah, saha eta Pa Lilis? Ah na make jeung Pa Lilis, anggrek we Pa Latif. Jawab Pa Lilis teu pugu-pugu. Tuh. Bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki, mata kudu apik pamajikan mah. Da di urang mah kadang-kadang sok salah. Si Ibing jadi ketua RT, pamajikan si Ibing we. Aye di urang mah lain, Kang Ibing jadi ketua RT eta pamajikan diserebutna Ibu RT, meuni asa leuwih RT tibatan RT eta pamajikan. Nepi kacap oge dibabawa ku pamajikan, eta nu salah. Ibu pejabat sok asa leuwih ti pejabat. Nah, ta eta nu ngaco mah. Jaga ngaran salaki antar lain ngajaga mah teu kudu jauh-jauh. Ta yeuh. Duh, aing mah ngomongkeun batur ngajaga biwir. Kunaon Kang Ibing nyebutkeun kitu? Di luar negeri mah anu sok loba ngomongkeun batur teh ibu-ibu di luar negeri mah. Aye di urang mah sarua. Bari balanya, bari ngasuh budak, bari arisan, yeuh lamun teu ngomongkeun batur ngadadak jeding yeuh. Sagala dicaritakeun tatangga nyeun imah loteng sa RW ngaromong kabeh tatangga ganti mobil sa RT nyararita nu paling hebat nepi ka nyaho ka nyicil-nyicilna aya tatangga anyar ibu-ibu anyar pindah geulis ku geulisna diaromongkeun euceu resepnya ningali ibu eta nu anyar pindah meni geulis nyanya meni siga putri ngan hanjakalnya tah mimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis ari salakina meuni jiga perah bedog. Har aisia. Padahal teteh wailul likuli humazati lumaja. Cilaka jelema nu sok moyok jeung ngomongkeun batur. Cilaka, Bu. Matak lamun rek ngomongkeun batur inget kana ceramah si Ibing ditahan we geus. Aya naon euceu? Geus. Bisi kieu ayeuna ngadengikeun ceramah unguk-ungukan jiga nu heueuh bari balik deureun ngarobrol tak kadenge ulah sok ngomongkeun batur doraka nya euceu geuning teu meunang nya nya matak ti ayeuna mah urang eulah ngomongkeun batur nya nya entong ah entong jiga si ibu itu tuh eh sarua wae atuh sia dionang ka nu hajat balik ti nu hajat diaromongkeun ngadengikeun ceramah si Ibing ayeuna balik ti dieu geus sok tarohan si Ibing diaromongkeun. Ucu, tika deketan majiga monyet, paduli teuing. Tuh. Bisa menjaga nama dan kehormatan suami. Hade. Yeuh, Neng Lilis, Ibu, ucu. Peraturan Islam, peraturan ajaran Islam, keur awewe mah keras. Kade, Neng Lilis, yeuh. Contoh. La yahluanna rajulun bi imra'atin illa wa ma akhaju mahram. Teu meunang awewe paduduaan jeung lalaki lamun teu dibarengan teu dikawal ku mahram. Mahram teh nu haram dikawin, lanceuk haram dikawin, ki bapa aki pokona nu haram dikawin. Jadi teu meunang awewe paduduaan jeung lalaki tah. Kecuali dikawal ku nu tadi. Lamun kitu Kang Ibing kumaha barudak ngora ayeuna malam Minggu bobogohan duaan meunang teu? Si Ibing tong jawab meunang.
asal geus baroga STTB surat tanda tamat babogohan ti KUA. Ari geus diteken mah ku lebe jung wae boro-boro rek babogohan di kamar rek diurutang ka kalapa ge jung sia. Ulah sote lamun lain muhrim matak ibu mun gaduh anak awewe diaperan ku lalaki tong sina diantep paruduaan bu bisi asup angin. Angin ayeuna teh ngagalaksa pelendung kabur arek naon. Tuh malah cek ajaran Islam naha antakalaman nisa'u illa biizni azwajihin. Teu meunang awewe nu geus boga salaki diajak ngobrol ku lalaki sejen tanpa idin ti salakina nyaho ta. Diajak ngobrol kumaha umpamana kieu-kieu Latif keur teu aya di imah, Lilis sorangan, jol aya semah lalaki, punten Bu, dupi pa Latif aya teu aya engke we ka dieu deui eta nu alus mah. Ulah wani-wani mang atuh linggih antosan dar disuguhan dar diajak ngobrol duaan sailalila montong. Tapi Kang Ibing da ieu mah semahna lain sejen. Sobat salaki di kantor, babaturan baheula, tetangga deket, eueuh urusannya. Catet, lamun setan enteup jadi nu katilu, jadi eta panyelewengan ngabejaan dua apik. Malah ceuk ajaran Islam lamun awewe nu geus boga salaki init ninggalkeun imah tanpa idin ti salakina, eta awewe dimurkai Allah jeung dikutuku malaikat sancan balik deui ka imah jeung dihampura ku salakina. Matak ibu ceuk neng neng Lilis lamun rek init ninggalkeun imah bebeja ka salaki wayahna ieu ajaran Islam menta izin. Menta izin mah gampang pisa poeun pi dua poeun lamun perlu pisa mingguan. Pa minggu hareup mah rek ka pangajian kenging henteu lamun ceuk bapa jung wae mah init. Tapi lamun ceuk bapa geus cicing mah tong ka mana-mana paduliting pejabat saha nu nyamper tong init ieu ajaran Islam. Alah Kang Ibing geuning ajaran Islam meni keras kitu ka awewe teh. Kieu teu meunang, kitu entong, kieu ulah, kieu entong. Aye lalaki mah balik peuting bebas. Balik init jam sabar wae meunang, lamun kitu awewe mah dikekang. Lain dikekang, dilindungi, dijaga lantaran awewe mah mahal, catet, inten, berlian. Lalaki mah besi. Beda besi jeung berlian neuneuna oge. Berlian mah dina lomari dikunci kaluarna ge sawaktu-waktu lantaran naon mahal cacat saeutik sabaraha juta hargana turun besi tara di apik-apik tenyo di pasar loak ditabrukeun sisi jalan kahujanan kapanasan tahiangan katabrak petot bengo di kilo besi hayang jelas besi tas Ibing teu bapa-bapa besi wungkul. Geus boga anak, boga incu, boga pamajikan, der babogohan deui jeung budak SMA. Era kitu henteu gaya we nu aya. Sok aya awewe geus boga salaki komo geus boga anak, der nyeleweng deui aya nu bakal muji. Nauzubillahi min jalik. Moal aya lamun ngaranana geus cacat, ngomeanana moal angeus ku saminggu, dua minggu, sabulan, dua bulan, setahun, dua tahun, seumur hidup tercoreng inten berlian. Hati-hati Lilis, jaga. Mata ajaran Islam mah mun pakaian awewe geus beda, ibu ditutup, nganggo tiung, nganggo jilbab, lantaran naon mahal. Ayeuna jaman kamajuan, derdangdanan teh dibelewek-belewek. Dina koran oge geuningan lain maju sia balik deui ka jaman jahiliyah. Hati-hati ye. Nah, eta keur istri. Awas neng Lilis. Azamun nasi haqqan alal mar'ati zaujiha wa azamun nasi haqqan ala rozulu umuhu. Wewenang paling gede ka awewe nu geus rumah tangga nyaeta salakina. Wewenang ka lalaki lain pamajikanana tapi indungna. Ayeuna Lilis geus nikah jeung Latif, wewenang paling gede mah dina leungeun Latif. Lilis ku Latif rek dibawa pindah ka Aceh, ka Irian, ka luar negeri kalau teu bisa nanaon wewenang paling gede salaki. Tapi lalaki tah si Ibing umur 62 tahun wewenang lain di pamajikan diinung. Ayeuna mah loba nu salah ngarti kulantaran geus nikah geus kawin geus rumah tangga pamajikan teh asa kawasa nepi ka lamun salaki rek mere duit ka indungna kudu susulumputan dasieun ku pamajikan eta nu salah gelis. Yeuh neng lamun salaki urang rek mere kanu jadi indungna ngabejaan we Kang Ibing mah entong dicarek eueuh jelema anu miskin mere ka indung teh eueuh di dunya ge mere ka indung 1 juta digentosan 100 juta Allah ar-rajak pemberi rezeki mau apa sabalikna pelit kanu jadi indung nyeri hateun hate indung
doraka salaki, salaki doraka mah pamajikan ngemilu ancur ngabejaan we. Biarkan dek mereka inung mah. Moal kabales jasa inung ku 100 miliar, moal sok kajeun kajeun. Tah yeuh keur panganten istri. Enak keur panganten lalaki ngarah gancang. Terengeusan. Kelah nginum heula. Keur Cep Latif, awas ye. Arijalu kawamuna ala nisa, lalaki mah pamingpin ti awewe. Ayeuna ngaranna pamingpin rek leutik rek gede bakal dipenta tanggung jawab di akhirat ngeuna anu dipingpinna. Kabeh pamingpin mah. Bapak RT, Bapak RK, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Menteri, kabeh bakal dipenta tanggung jawab. Kumaha lamun si Ibing jadi ketua RT we jaga di akhirat ditanya. Hei Ibing, bener maneh bari teu ketua RT? Sumuhun. Rumasa jadi pamimpin masyarakat RT, rumaos. Kunaon pemuda di RT maneh loba keneh nu mabok? Rek kumaha si Ibing tong jawabna, Pak? Wah, lamun ingat ka dieu mah jelema sararieun jadi pamimpin teh, moal apa boro-boro nepi ka aya serangan pajar. Gagabah teuing waranian. Paingan Umar bin Khattab mah begitu kapilih janten khalifah, khalifah bapak, raja, presiden namun negara republik mah begitu kapilih janten khalifah ngecelakkeun cisoca bari ngadoa, ya Allah mugi abdi singkiat nampi ieu musibah, tuh musibah. Di urang mah lain kapilih jadi RT ge nanggap wayang belegugna teh. Aisyah merukan teu berat tang jawab. Tah eta batuk. Lain-lain ceramah sifat tuker tak ayana ayana Cep Latif begitu nikah anda langsung jadi pamimpin keluarga kumala menjaga ditanya di akhirat. Hei Latif, bener lilis pemajikan anjen sumuhun, rumasa anjen jadi pamimpin sumuhun, kunaon lilis jeung anak anjen can sholat rekumaha tong jawab. Hah. Power ye kade mata keur Cep Latif Kang Iwing mah mihape sebagai kepala keluarga pingpin pamajikan jeung anak jaga untuk tetep aqimu sholah adegeun sholat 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 sholat. Lamun si Ibing ceramah masalah sholat pasti dibahas teratinggaleun lantaran lainnya naon Kang Ibing mah lamun ceramah dinu hajat siga kieu terus terang ngesok bunga pacampur jeung hariwang bungahna ieu ningalin hadir meni pinuh lain dangdut lain layar tancap lain bayang golek bila kadar ge ceramah si Ibing bisa pinuh siga kieu bunga ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana ngan sok diteruskeun ku hariwang hariwangna mah lain naon sok sieun lamun aya ceramah si Ibing pinuh siga kieu salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki hungkul tah ieu nu paur di Bandung mah kitu mah loba keneh Pak di Bandung mah di dieu mah sarua meureun meureun da teu nyaraho tapi sim kuring yakin di dieu mah moal moal beda ye apan unggal ceramah ku Kang Ibing diterangkeun ati-ati Bu Pak ye ciri-cirina jaman teh jaman edan tiba heula ge mun ceramah diterangkeun wae ye ieu jaman edan. Teu percaya zaman edan, sok saksian. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan Karamat pinuh kunu tinggal loler, ari masjid kosong garelo ieu jelema. Anu hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, tinggal loler di makam emah takokak. Bari emah teh buta huruf kabeh. Kajen hujan, kajen poek nisila. Emah, abdi teh hayang geureboga imah. Ceuk emah teh boro-boro sia. Aing geus di kebon awi. Ke Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lain nya ulah salah paham. Sabalikna karunya ka embahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik, Bu? Geus sok tingali beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tere. Ai mere ka embah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk mah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Siate meni eubah ka karunya ka embah. Ai digeureuh-geureuh ngararamek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun mah ka Allah. Ieu mah hanya sekedar perantara. Naon make perantara atuh juga jual beli tanah? Geuning urang ge Kang Ibing,
lamun rek menghadap pejabat jelema penting tara bisa langsung, kudu ka keamanan, ka satpam, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heuda eta mah jelema, aduh aing mah yeuh Bu Pak adik-adik duh cek ajaran Islam jelema mah kabeh ge sarua, teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongnong, teu jabrik, teu pitak, sarua kabeh. Yang dinilai anu dipunten mah amal, perbuatan, iman jeung takwana. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe mah dibeda-beda. Saha nu beda-bedana? Jelema. Geus sok tingali apan ku jelema dibedakeunana? Tukang macul jeung direktur mal bisa diuk ngareneng di kantor, tetep beda. Dina onangan siga kieu ustad jeung koboy dangdut tara ngareneng, anger we beda. Ijazah SD jeung doktoran di kantorna tara bisa sameja, tetep beda. Apan di dieu ge beda. Di hareup mah make kue. Di ditu mah moal sia nepi ka isuk-isuk ge. Heuh ieu mah contoh. Hayu teu diomongkeun da ka deuleu. Contoh. Malah ku beda. Malah ku beda-beda. Nah jaman ayeuna mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung pae. Beda. Ari pupus mah jelema pangkat, pejabat, orang penting, anu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah gara sok tempo, jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngorobrol we da paeh eta mah. Ye, masih mending. Di daerah Bobos macan aya, di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Yo di Jakarta mah kuburan ge kuburan geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas 1 bapa dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Adi mah teu aya biaya di kelas 3 wae, mangga tapi sukuna nolol. Panteu. Kacipta meureun di kuburan jelema teu gableg marancung ceker bungkul maraka sepatu kelenci. Yeuh. Geus kajeun ka mana we ceramah mah. Yeuh. Yeuh lamun hayang nyaho peraturan jelema sarua di mana? Lamun hayang nyaho jelema sarua di jero masjid. Geus sok di jero masjid mah jelema teh kabeh sarua. Ustad jeung koboy ngareneng di masjid mah meunang. Tukang macu jeung direktur ngarendeng iyah meunang. Ijazah SD datang ti heula sok wae disapareup. Doktoranes ka panerian wayahna we di tukang eta di masjid. Da can ngadenge peraturan di masjid, puntennya anu SD kapalengker eueuh. Di masjid mana? Tingali keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam. Imam ruku-ruku, imam sujud-sujud. Sadanya kompak di payuneun holik Sang Pencipta. Paduli teuing imam biasa SD di tukang doktoran SKB eueuh urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD doktoran semalwa kemiluan. Nah teu bisa. Tingalikeun bulan puasa. Eta bulan puasa peraturanana sarua. Waktuna imsak, imsak kabeh. Arek tukang macu, rek direktur eureun. Bukana magrib, magrib sarerea. Dah henteu sugan bapak geuning jam 3 siang tos tuang apan doktoran geus ah teu bisa atuh karunya nu SD jam 10 peuting pepelengkingan kene kunaon teu acan buka SD pae atuh tuh naon ibu atuh kitu matak aya jelema rek naon atuh make jeung perantara. He anyeun tukang macu, he bapa direktur, he koboy dangdut, bapa ustad, aya pamenta ngeus langsung uduni astajib lakum. Geura marenta ka kami, kami pasti ngabulkeun. Eta janji Allah. Carana lain gular-guler di makam mah takokak bisi musyrik. Aya nu alus. Wastainu bisabri wasalah, penta ku sabar jeung salat. Tah nu bener mah eta. Hudang tengah peuting, tahajud. Beres tahajud pok ngadoa teu bisa ku basa Arab ku basa Sunda ge Allah mangartoseun hayang naon hayang beunghar hayang naik pangkat hayang tereh jodoh hayang itu hayang ieu hayang rejeki malah hayang rejeki si Ibing mah mentaanna ge rada era arek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge
gersok ingat-ingat teman bari diuk mentar jeki warjukni warjukni itu bari sholat warjukni pantai tengen tarjeki warjukni ngan kulantaran tengarti bari sholat meniriwe gusti nyuhunkeun rejeki ari nu tadi mah warjukni aing mah da ustad nu ngajarna asal apa cangkem beri teuing naon warjukni lamun eudeuk oge ceuk Kang Ibing di mana sholat geus beres tibatan gular goler di makam-makam karamat aya nu leuwih alus wawasunal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu mangka harade ka kolot maraneh utamana ka indung nu ngalahirkeun tah ka indung bapa jelema ayeuna mah belegu dukun didatangan makam karamat didatangan ari indung diarantep doraka sia kajenting ceuk mah mulia doraka ti indung ancur eta jelema sabalikna lamun ceuk indungna mulia arek naon emah yeuh bu pak adik-adik si Ibing umur ayeuna 62 taun lamun dek init keluar kota keluar Jawa keluar negeri ke tempat sangat loba teluh ganggaung warjit wallahi tara nyelapkeun keris dina cangkeng tara neangan dukun paranormal ah teu percaya komo tukang pelet teu percaya pisan aing mah tukang pelet pamajikan tukang pelet jiga gegetuk teu percaya balik we bebeja ka indung ma abdi bade ka ditu di ditu seueur jurig seueur teluh ganggaung warjit ceuk indung jung sing salamet alhamdulillah 62 taun umur wallahi can ngajaran di letak jurig teuing pahit meureun tapi saksian ku sararea wani jurig ngaletak si Ibing demi Allah diletak deui sia sok jurig letak ku sia aing malam Salasa sia diletak ku aing malam Minggu ciriat malam Minggu mah jurig geus seungit tuh sholat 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 lain ke kuburan sholat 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 keur nu teu acan sholat tapi saya yakin anu hadir di dieu mah kabeh ge sok sholat meureun heu make meureun bisa aya hiji anu encan tapi da yakin sok sholat kabeh meureun heu meureun mah keur cadangan ye masalah kakum fisa korkolu lam naku minal musolin lamun ditanyakan ke maranehna naon sababna asup neraka maranehna ngajawab baheula kami teu sholat jelas tegas tidak ada tawar menawar kajen urang ngadengkeun pengajian upeuting manggil kiai terkenal di luar negeri percuma teu sholat mah neraka jung wae tanyakeun ka ajengan mana sholat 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 aduh pak bu lamun urang tara sholat pembalasan mah teu kudu jaga di akhirat di dunya ge geus karasa lain ceuk batur baheula basa si Ibing pertama kali pisan reka Mekah puntennya abi koboi tapi haji basa pertama kali pisan Kang Ibing reka Mekah ku kolot di bejaan kade jalu sagala amal perbuatan maneh di dieu di lembur di tanah suci mah di Mekah di Madinah sok ditemrak-temrakeun wawalesna mimitina mah teu percaya bu maklum koboi sumuhun-sumuhun tanah hate menyengsirikeun tapi 8 kali simkuring ke Mekah 8 kali nyaksian ngalaman kejadian aneh Masya Allah 100% saya percaya teu bisa dianggap heureuy Mekah Al-Mukarramah Madinah Al-Munawwarah Ya Allah Ya Rabbi saya Kang Ibing pernah ngalaman nyaksian ningali kejadian aneh nu teu asup akal saya di Mekah pernah nyaksian aya jamaah haji anggota kloter Kang Ibing eta jamaah sargu malah bu eta di Mekah lamun manehna mani cai ngadadak saat pasti tapi lamun dipake ku batur ngagolontor asa si eta mani ret eureun geus disabun gegegedor cing Kang Ibing da Kang Ibing teh ketua kloter ieu panguruskeun kumaha saya unggal mani cai saat henteu loba omong dipanggil bae di harewosan cing inget-inget Kang boga dosa naon di lembur anu aya hubunganna jeung cai ngagukuk ceurik pak rumah saya akan ka ikeur nyawa sok pedit kana cai tah lebok sia malah aya jamaah haji aneh bu barang bus ka kota Mekah linglung teu inget ti kaler kidul leungeun teh ngan kikieuna jiga nu ngitung duit barang dipapai-papai teh cenah keur di lemburna sok rajeun ngarenten-rentenkeun bilih kaleresan di daya tukang renten engal eureun sia doraka sia teh waduh bu malah tahun salapan opat mah si Ibing ngalaman kejadian aneh tah jelemana hirup keneh
Salapan opat saya ingat hajina Haji Akbar, ayah peristiwa Mina. Tahun salapan opat Makang Ibing di Mekah, di Madinah, pagawean isuk-isuk, berang, sore, peting, tengah peting, subuh, pagawean si Ibing di Mekah, nganter-nganter awewe anusasab. Eta haji loba kasih Ibing deui, meni asa ringsek awak nganter-nganter awewe sasab. Malah hiji mangsa mah aya awewe nu nyasabna teh urang Libanon. Aduh geulisna bu, eueuh ka daerah Majalengka ge geulis pisan. Eta meureun disebut putri jin teh. Men tadi anterkeun ka Kang Ibing, ya Allah kajenting di Mekah ibu nganterkeun geulis mah sumanget. Ah bae jujur we da geulis. Dianterkeun imahna teh naek kana gunung-gunung batu bu, di rumah sakit Ajijiah teh naek keneh ka luhur. Ayeuna mah kakara kapikir manya aya we geulis meuni leumpangna nyelengceng dina batu kalawan suku teu karasa panas. Naek ka luhur bu. Kapanggih urang Libanon cenah mangakuna. Begitu kapanggih mehna nganuhunkeun bari ceurik Kang Ibing balikna si Ibing sasab sapoe sapeuting bu. Nepi ka ceurik dina batu sisi jalan. Bari ngagukuk nginget-nginget ya Allah naon atuh dosa abdi teh. Nah ari brai teh, bu, pa. Tita tadi ge abdi teh bintang film. Lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganter-nganter awewe geulis. Tah ti harita saya kapok. Taradek deui nganter-nganter awewe anu geus kolot. Kau dan nungora melebar. Ya. Kulantaran Kang Ibing mah di dieu na ge bodor, da di Mekah ge mangi wae pika sirieun, Pak. Kayak nyeling seutik. Di Mekah ge mangi wae pika sirieun. Ingat keneh ta gelombang kedua datang apan pinuh jelema teh jutaan di Masjidil Haram pasedek-sedek salat teh geuningan heurin usik. Aya di hareupeun Kang Ibing teh aya urang Arab jongkung gede make jubah bodas. Tah saya teh salat tukangeun eta ruku-ruku sujud-sujud cengkatina sujud poek. Si horeng hulu abus ka jero jubah. Eta kacipta urang Arab cekerna totojer. Cek dina hatena teh aisyah rek naon si surungkuyan ka dieu. Aduh aing mah mangi wae pikeun serius. Terus basa pertama kali ka Mekah mah keneh ngadongeng seutik di bejaan. Aye di Mekah mah cenah beda jeung di urang. Di ditu mah lamun dicekelan janggot, dicekelan sirah kajenting kolot moal ngambek. Apa di urang mah dianggap teu sopan, sok kana budak ngora jauh krawok kana gado kolot baru teu dicabok mah. Di ditu mah teu nanaon lamun di toel bujur, di tepak bujur lalaki teh kasinggung. Jadi mun dicekelan janggot mah sirah mah teu nanaon. Saya Kang Iwi panasaran nyobaan, bener. Askar we askar teh polisi mun di urang mah cekelana janggotna dikerewek. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Teu nanaon. Tah hiji mangsa mah tengah poe hareupeun masjid jin deket kantor pos. Urang Arab jangkung kudu janggotna ngamai. Ah, panasaran sakali deui sia aing. Cekelana janggotna. Assalamualaikum. Aye celenggeung teh, Kang Ibing, abi mah urang Pasar Baru. Sugan teh urang Arab geus teh. Lain urang Bandung. Aing era nah aya urang Arab ngomong Sunda. Ari mah di Pasar Baru Bandung. Nah. Duh. Naon bete? Tak itu. Sok salat. Tah. Kitu di salat. Lamun dididik ti leutik diajar ti budak tapi ka kolot, Pak. Balik di luar kota jam 4 subuh teu kuat kutunuh duk sek sare karek saparapat jam geus azan as-shalatu khairum minanum meletet mata da geus biasa sok lamun salat mimitina geus kolot karek salat subuh listrik pareum aliran wah jeung tunuh jeung lulungu jeung poe mun diriweuh cupu capa neungan tasbih ge mana tasbih teh itu ka mana ieu tasbih ari geup indung budak. Mana ieu tasbih ari geup? Ieu we heula sabentar mah ya kabeurangan atuh. Mun urang mah mikir nya ge poek mah nya tasbih gede-gede teh. Cicing budak teu milu-milu sia mah ngarti mun urusan tasbih. Tah, budak mah teh geus seudi. Urusan tasbih. Tah. Da nya. Yo nyawa teh brai beurang we.
Sholat-sholat. Cicing budak mangerti. Makanya sholat. Tuh. Da ieu dididik, ai pendidikan mah teu leutik. Da ieu geura didikan urang-urang Sunda kolot mah heula da sok loba nu salah atuh. Bila mulai budak cerik di peting, wah, supaya repeh terdidik ku indungna. Hayal jempe, budak cerik peting, tetangga ganengan. Eta didikan usahe mah. Lamun dek lemes-lemes, cep gelis, kasep bager, tekeng nangis ucu. Tak eta nu alus mah. Apaan kolot urang mah baheula salah ngadidikna. Budak cerik supaya repeh, disingsieunan. Halik sia, jurig dam, mitis yang ngecaprak. Rek tengah caprak kumah ada inung nage can kungsi nilai juri ayah ucing disadal di luar kenteng tak ditumpakan juri gus pugu ucing beger cing ciptakin ku otak ngetenang rek naon atau juri tumpak ucing apan ojek global angkot ayah der tumpak ucing apan sidik kata juri tegak belak ongkos ayah manu korea ngaliwat ku kolot bagala ma digebah baik kesabrang ke Palembang nah orang Palembang dikorbankan kumalamu cek coba ditambahan hari balik mawa kurupu cek jurik tete sudite mawa kurupu saburang ke Palembang kumalamu cek urang Palembang kak kuningan rek liur atuh urang kuningan ngaliwat tangka gede batu gede pan berdak urang mah dididik para runtan yang ngagugah bilih kasepak bilih katajong ya putu badai ngalangkung tuh nyebut nage putu lain jarak belia. Naon akibatna nya tingali we di urang geura budak umur 7 tahun 10 tahun hayang kampangan kana poek geus teu wani teu sieun juig Kang Ibing ngeliling ka luar negeri Australia, Prancis, Jerman, Rusia percaya kana jurig percaya malah di Inggris mah jurig nage Dracula gagah jurig Inggris make jas didasi naik jurig urang di kebon awi dina sirah cai abang jurig moneter watir siama dijamin di zaman Kang Ibing keur budak nepi ka geus kolot kieu eta henti tongongna bolong yeuhan teu abus angin cik atuh kitu deui salat makana cik Kang Ibing ge aduh didik tiletik ajar ti budak salat tah ieu nu penting mah Pak apan saur Rasulullah ge urang dijadikeun imah maraneh teh jiga kuburan kuburan mah sepi tara di usian ku jikir-jikir acan urang atu usian teh salat moal mulia rumah tangga lamun bujalona teh salat kade eta gelis kanggo Latif sareng Neng Lilis usian ku salat minum mesti isaina euy sanes alhamdulillah pahit Pak tah cayan cayan deui tah jadi kitu. Entang-entang sawius kita sok-sok entang-entang tong lilating aduh tah wah wae cai teh aduh wae tak kitu naon jauh kitu wae nah juga ailila madari weh tak itu cai teh cai teh alhamdulillah Kang Ibing saya sholat mah rajin engke heula tong waktu tenang margi fawailul lil muslimin cilaka maranehna nu migawe sholat tuh nu sok migawe sholat ge bisa cilaka kene makana ulah waktu tenang alladzina hum an sholatihim sahun nyaeta maranehna anu lale yang teledor dalam sholatnya cik urang ngusok sholat tanya biheung urang kasup lale kade Pak kade Bu ari lale teh beda jeung poho ari poho mah henteu dosa da poho urang keur puasa keur saum poho nginum teu batal teruskeun we da poho tapi sanajan teu dosa poho teh anger bahaya geus sok bapak ti dieu leumpang karaja galuh poho teu dicalana teu dosa ngan gila
Saja jalan teh meureun jauh ngagidig. Cek menaranya keduaan wae, Pak. Tah. Ayeuna anu kaasup lale, awas inna sholata tanha anil fasa iwal munkar. Sanyana sholatnya nyegah tina pagawean keji dan munkar. Dina hiji riwayat disebutkeun lamun jelema nu sok salat, salatna teu bisa nyegah tinu dilarang ku Allah, sanes nyeketan eta jelema ka Allah tapi nebihan. Salat-salat, maling-maling. Salat-salat, korupsi jalan terus. Salat-salat, nipu-nipu, lain nyeketan ka Allah beuki nebihan. Mangkana hati-hati. Tak kade di neneangan rejeki wae bukan ibing ngacara mage sok dijelaskeun. Kapanganten neng Lilis Cep Latif tangan dina rumah tangga mah rejeki nu halal. Margi Rasulullah pernah memberikan isyarat, saya ati zaman ala nasi la yubalil mar'u ma khoja minhu aminal halali aminal haram. Bakal datang hiji zaman di mana jelema neangan rejeki geus teu paduli halal jeung haram, anu penting mah hasil. Moal ciri-cirina zaman ayeuna sigana mah nya. Zaman ayeuna mah waranian jelema nu teu halal geus sarabet. Baca koran, tingali televisi, berita bangsat unggal poe. Timiti bangsat hayam nepi ka bangsat miliaran aya. Sigana jelema zaman ayeuna lamun teu mau nyareri awakna teh. Masyaallah, kade Pak Eung. Kade keung tah. Ye contoh ka ibing ye, salah saeji cara neangan rejeki teh halal. Umah ceramah geus diterangkeun. Salah saeji neangan rejeki cara neangan rejeki teh halal antara lain. Cek basa Inggris mah to sog. Cek basa Prancis mah sogok. Cek basa urang mah suap menyuap. Di mana-mana zaman ayeuna. Geuning sok aya kieu, alah yang lancar mah ka ibing geus main ieu ye. Contoh di hiji kantor, kantor nama naon we lah CP Berkbek atau PT Adu Belajar, si Ibing boga jabatan penting, kulantaran jelema penting, tanda tangan si Ibing teh mahal. Jole hiji bapak punten Pak Ibing nyunkeun di tawis di serat mana kuna mah beres tinggal potret. Kuma cek si Ibing, aduh mah bisa gancang-gancang yuk saminggu lah, aduh Pak Ibing gak serat najep kerja mau pageto, kuma bisa kahiji pagawe nakeriwe. Kadua usum hujan, katilu jangan usum goreng gitu. Kaopat banyak dekok, kalima cucurut monyong kasep, kagenep di tetehangan pilih runtet. Aduh, atas ikarunya Pak Ibing, lain tuh kaunya wayah nawe, itu bisa.